Aduh ya Allah ya Rabb. Hanya demi samanan qalila jabatan, hanya demi samanan qalila tahta, hanya demi samanan qalila wanita, hanya demi samanan qalita. Nah, dengan berbagai samanan qalila dunia ditinggalkan ayat istarau bi ayatillahi samanan qalila. Kajen tama batur mah DPR mah emang keur ngojai di neraka tama kos kitu mah. Ieu bae kiai nu di kampung ngaranna bae kiai salafi, tapi ka pendopo deui. Ulah ngileuk ka dieu sia biasa bae. Aing kasinggung. Biasa bae. Hanya samanan qalil. Ayat digantikeun ka duit 1 juta, 2 juta, 10 juta. Naik ke panggung hanya untuk samanan qalila. Ishtarau bi ayatillahi samanan qalila. Engke kumaha di akhiratna? Tah, ieu karakter kafir seperti kitu. Kafir mah jelas kos kitu ishtarau bi ayatillahi samanan qalila. Tapi urang kuari nu jekelan Al-Qur'anul Karim demi meraih samanan qalila, gereja tanda tangan bae peda aing jadi mui. Demi kelestarian mui daripada aing teh tanda tangan coplok jabatan wani aing mah kajen teuing kumaha ge demi samanan qalila kajen teuing di akhirat dibeuleum ge kumaha jabatan aing keur bupati negara urang keur demokrasi aya agama sia agama ulama atuh Islam aing negara demokrasi beratan ka agama sia beratan ka negara sia ulang ngomong kos kitu cenah ieu mah pokona mah kami mendek tanda tangan bae karena kami mah jabatan bupati hanya demi samanan qalila jabatan bupati sabaraha tahun sia ngajabat jadi bupati engke dibeuleum sia di neraka jahanam sabaraha halilan. Ishtarau bi ayatillahi samanan qalila. Kafir bagus jelas tapi babatok sia tuh pakai babatok we paling tuh. Ya Allah ya Rabb, Masya Allah Karim, hanya samanan qalila secuil. Iya kan dunia kamari awewe itu mani campernik gelis luar biasa 20 tahun ka tukang kuari. Ya Allah, susuna percis kos balon kurang angin. Berarti kan beakan eta dunia eta kos gitu kamari mah bujurna eplok cendol kuari mah teu gagiplek kuru tinggal tulang doang kanyahoan tinggal tulangna aya anjing ngagogogan pajar tulang kan berarti. Dunia ya kan cerita dunia. Naon artina tu dunia? Kamari urang boga kijang nu anyar, kuari geus eueuh, Avanza nu anyar, kuari geus eueuh, Fortuner urang boga, kuari geus eueuh. Oh, tuh 3 jemputan bae tu imah urut aing, kuari geus eueuh. Dunia sekejap. Kamari duit tu kamari poe ieu eueuh, nu poe ieu aya ge isu page tu eueuh. Dunia, seperti eta dunia. Berarti kan leutik samanang qalila. Haju ditinggalkeun kang ku urang. Mantak cek Tuhan Abdul Qadir sahaja lemah nu cicing di dunia haju rindu karena dunia eta mah 100% di akhirat tak bakal cilaka. Ya Allah, sekali deh dengkeun ku celis ya lamun aya jelema cicing di dunia haju kejar-kejaran dunia ngejar dunia rindu terhadap dunia eta mah 100% bakal cilaka di akhiratna. Kadangnya ku celis ya atuh kadangnya ja aing ngomong eta bahasa Tuhan Abdul Qadir. Geus urang cicing di dunia tapi ulah cinta karena dunia, cinta kana akhirat, pindahkeun ka cinta urang. Padahal mah cicing di dunia tapi cintana cinta ka akhirat. Masya Allah. Lamun urang kuari cicing di dunia cinta kana dunia, di akhirat bakal cilaka. Cirina jelema nu cicing di dunia haji cinta kana dunia kumaha? Cirina isuk-isuk geus nyekelan kan kulator. Isuk-isuk geus ngahape. Tas salat lain istighfar ngahape. Mawa susur mah henteu prihatin lamun tinggalin susur tapi tinggalin HP mah mau sedih. Aya kabeh kan? Aya kabeh. Urang deuk salat susur teu kabawa biasa bae cuek bae, tapi ketika ieu naon gara-garana HP teu kabawa, oh walah wahuluh. Masyaallah, aing mah lamun HP teu kabawa asa pareumeun obor hirup. Istarau bi ayatillahi samanan qalila. Karakter orang-orang kafir mah horenganannya ngagantikeun bi ayatillah ayat-ayat Allah samanan qalila kana harga anu saeutik anu dunia.
Orang-orang Yahudi teh lain teu palalinter, Taurat teh pinter. Orang-orang Nasrani teh lain teu pinter, Injilna jitu. Ayatillah. Istalu di mana istabdalu, majaz isti'arah. Majaz isti'arah tabaiyah nu mantak dingaranan majaz lain make makna aslina, nginjem kalimatun ustumilat. Numantak dengaranan isti'arah lantaran disebut musyabah bina dipicen musyabah. Numantak dengaranan tabaiyah lantaran nuturkeun kana asliyahna, berjalan dina asliyahna heula. Tah, ngaji teh lamun geus datang ka dinya rada nyai-nyayan. Nyai-nyayan. Kan aya istarau meuli, masa ayat dipake meuli samanan qalila kana dunya, iraha transaksina jan teu. Jual beli bahkan kau tuh ya duit dipakai beli barang itu ngaranna meuli. Iya mah lain ayat teu dipake, lain pakai jual teu dipake mah ditinggalkan demi untuk kebutuhan dunia. Jadi ninggalkan ayat mencari dunia, lain teu nyaho ayat cetu pinter berarti gagantikeun kanyahonyana ayat anu sakitu mulia lantaran wahyu Allah digantikeun kana samanan qalina sekejap. Dohol, mantak banana istabdalu. Geus ulah di manaan istarau tuku, berarti amri anggenti akan ya alladina. Berarti aturan istirona bimana istibdal? Subihal istibdal bil istiro. Mulai kita ngaji puyeng tak kos gitu. Puyeng ge sia nu teu mondok, nu mondok mah kos gitu. Ya kecil mah. Leutik mah kos gitu kan poho deui. Tuh kan kos gitu tuh. Guys, tadi itu ke istarau bimana istabdalu. Berarti kan nuturkeun kana istibdal, berarti majaz berarti masdar. Mantak jadi tabaiyah kuari. Guys, singkat tabai seperti kos itu. Jadi atuh ga maknaan istarau da ulah makna tuku, ngagentiakeun. Mun maknaan tuku salah. Salah. Jai meuli mah, ieu pameulina, ieu barang nu dibeulina. Tah ayat papan lain kos itu ditinggalkan teu make ngaranna tapi demi meraih samanan qalila. Oh berarti istabdalu ngagantikeun ayat anu mahal hargana, ngagantikeun ayat anu istimewa luar biasa mulia lantaran wahyu Allah digantikeun ka samanan qalila yakni dunia nulir teu beda jeung meuli tidak pada aya gagantianana. Aduh pohara ayat Allah berupa wahyu belah dituna Taurat jeung Injil belah dieuna Al-Qur'anul Karim ditafsiran ku Imam Jalal bi ayatil Al-Qur'anul Karim mulia pohara bakal ngadatangkeun kana kahirupan sejahtera di surga Allah. Lamun nurut nuturkeun kana Al-Qur'anul Karim tina ucap tingkah jeung pola urang teh nuturkeun Al-Qur'an pait amis terus paeh urang surga Allah. Al-Qur'an sebagai wasilah jangan datangkeun urang ka kahirupan anu lestari di surga Allah. Wahara tuh. Ai dunia. Dunia mah duit nu kamari dileungkeun urang poe geus eueuh. Mobil nu taun kamari aya poe taun